Karamatu Dongeng Enteng Pangbeberah Mana Mang Jaya Sapara Kanca Baden Raskin Hanca Dongeng Katunda Carios Nyambung Judulna Neng Tupara Mitra Nyata Judulna Teh Wawales Atu Ieu Dongeng Para Wargi Sadaya Karangan Watatang Aina Teh Nincak Bagian K15 Mangga para mitra kumaha saleprasna Neng Lelasari Atu kasugri kaum dangu Mang Jaya ngahaturkeun nuhun terutami kasugri kaum dangu parantos ngintunkeun serat hatur nuhun atu para mitra mangga serat teu tiasa dibales dina acara ieu namun Mang Jaya ngahaturkeun rebu nuhun saketika binyahan harita Kiai Sulaiman nembe sanaroskeun Ibu Ramana Neng Lela sareng carogena sedeng nu ditanya nama teu buru-buru mere jawaban kalahluh tungkul Duka ngarasa bingung nyarita kenana duka embung terang kenana. Akhirna mabrebei cipanonana ngabrebei tului ngalemereh kana pipi. Atuh Kiai Sulaiman sareng garwana silih lirik. Silih teteup rupi nu ngaraos kaget. Kudasar kitu Ibu Hajah Hanipah nemeh sasauran. Bari neuteup kaneng Lela anu keur ngumbar cipanon. Lela kunaon ditanya ku amana kalah kamurag-murageun cipanon. Nah Lela teh geus teu boga kula warga pisan kitu. Amana mah nanya kitu sotenan yeuh. Lain rek nita Lela kudu balik kanu jadi indung bapa ngancik amah yang pangi jeung indung bapa Lela. Nah Lela teh ditunung kuna jadi salaki atawa ngejat meh meunang kanyerian tinu jadi salaki. Pok caritakeun terus terang lamun bener Lela ditunung kuna jadi salaki. Ku amana rek diuruskeun naon alesanna Lela make ditunung ku salaki bari keur burayang beureuyeung gede beuteung numatak poe kadinya caritakeun kitu kasauran Ibu Hajah Hanifah nyeuh sedek tumaros ka Lela harita Lela Sari samemeh rek nyarita teh nyusutan heula cipanon ku tungtung kabaya kalawan dina nyaritana teh dumareda jeung semunga geter bangun ka dorong ku kasedih Terkawis apa nasi neng Pak Parantos pokna teu kebat kahalangan ku ngabrebeina de cipanon geus teh geus naon geus maot Kiai Sulaiman bangun teu sabar atuh Ibu Hajah Hanipah Mahira naros bari teu leupas panitipna geus diserahkeun Lela teh kitu sanes mung Parantos ngantunkeun jawab Neng Lela nyebutkeun salakina geus maot padahal can boga salaki kasebut ka manusia deui dai mah boga anak geus sasat dikawin ku bangsa jin nu ti heula geus kacaritakeun jadi batu waktu tarung jeung Aki Abdul Wahab oh jadi bapana si Neng teh geus maotnya muhun Neng Lela ponok tur bari tungkul geus lila maotna kirang langkung neme genep sasi ari inung bapa Lela ya keneh kakantenanna ya keneh mah jawab Lela ngakukeun inung bapana ara ya keneh padahal inungna mah katelah Ibu Mariam geus maot nikaniaya ku manehna ngan Lela Sari harita teu sadar kalawan terus ngejat dari tujuanna narek balik ka deka jin tapi ka akhirna parangga bapana dihukum nepi ka harita teh para mitra sadaya can aya bejana geus kaluar naha acan tina hukuman tina jalan ngabelaan anak tah lamun indung bapa Lela araya keneh kumaha lamun ku Lela diteang sinakan ieu bisi eueuh batur keur ngobrol di jalan mawatakna ona tu menta dibarengan ku Bang Imon atu maksudna amanita yang indung bapa Lela teh nyaeta maha yang tepung jeung indung bapa Lela kumaha kira-kira nadaek ngangkir inung bapa Lela ari jeung amak kaditu nyaeta amat geus teu kuat teu kaduga init-initan jauh sajabana ti sok boga panyakit lieur saur Kiai Sulaiman miwarang Lela Sari ngabujengan Ibu Ramana insyaallah ama mung iraha abdi kedah miosna Lela daek kenyusulan inung bapa nate keur mamanehna geus aya niat hayang pamih jeung nu jadi indung bapa kari-kari dipiwaran pisan ku Kiai Sulaiman
atukeur lela mah nincak kana paribasa mobok manggih gorowo. Nyalamun lela geus daek bapa getoe dina poe Ahad. Nanti dieuna kuroda isu keneh ngarah balik ti ditu teu beurit-beurit teuing. Cing ibuna geroan heula tuh, Abi Imona. Waler Kiai Sulaiman atukeur Ibu Hajah Hanifah nyariosan Nabi Imon. Lanjang nak kelawan tehara rese Bi Imon gancang yang purken kaharib. Lupin mete nyawuran bibi gitu Ibu Haji. Ya iya amana ayah perlu. Walar Ibu Haji Hanipa. Pada pikir saya naon atuh mama. Bi Imon tuli diuk nijirin lela sari. Eta lela kukuring di jurungan nyusulan inung bapa. Nah sinaka dia sabab kuring hayang tepung. Ukituna wayah naku Bi Imon baturan ngarah lela ayah batur ngobrol di jalan. Oma enggak mama iraha angkatna. Pagetoe dina poe Ahad. Henteu tapi itu dia teuis. Bi Imon ngareretur nanyakan yang lela. Pernikana kenaraan mah karena sajam setengah ge Ma Imon. Jawab neng lela sari. Rupi neng sri pada dicana ku iis. Imon nanyakin budak krek di bawah hentina atu Ibu Hajah Hanipah saurna. Nah maka jeng mula budak sagala kebaik budak matong di bawah sagala mangkaling orok kene. Mana sinakin alakon deket-deket hayo ke asup angin. Ta sakitu Ebi Imon. Ngan init nanti dia kudu rada isu kene ngarah balik nanti kaburitan. Saur Kiai Sulaiman teras kajaman. Sebab hari tagis ayat nu ayin nu azan di masjid azan maghrib mulih ti jamban teras angkat ke masjid bareng jeng Mang Arjaun. Mang Arjaun berwitai nanya benendai barang mitra sadaya nyata Mang iya hapunten sanes Mang Arjaun di dia mah iya Mang Arjaun mah nuti payun-payun nu di dia mah nyata anu kasedah Mang Marta nyata Marta kibul rea para wargi hapunten ya namina Marta Kibuan di dieu mah sanes Mang Arjaun. Ari lela sari peutingna sabada tas salat Isya teh ngadon ngalamun di kamarna kituna teh ngadon ngagerendeng jeroin dadana. Mi asa mabok nangih gorowong eukeur mah di kamari ieu keneh. Ingat ka ibu hayang pangi kari-kari ku ama dijurungkeun ku nunang ibu jeung apa. Kana eta kira-kira na moal amek ibu jeung apa dumeh aing geus ampir sabarahnya ya karena sebabara bulana teu balik-balik jeung kumaha alesanana lamun aing ditanya ku ibu jeung ku apa na bebejang ngadoneangan pagawean wae kitu tur geus digawe jadi lanyang anyar kitu wae alesanana ka ibu jeung ka apa mah piraku teu percayaeun aya ri Kang Tata geus boga pamajikan kitu atawa acan kumaha lamun diparengkeun tepung jeung Kang Tata ngaku keneh kitu ka aing. Kekunaan atu aing tehnya bet nutuskeun hubungan jeung Kang Tata bari aing ngadon bisa kagoda ku Kang Abdullah dikawin ku manehna henteu kalah Kang Ngejat aing akhirna jadi korban kasucian nepi ka boga budak. Dipikir-pikir diri aing ngadon ka bobodo tenyo ka samaran rasa beunang ka bengbat ku ngaran Abdullah tapi sakituna deukeun bae ah da geus tamaha aing bogan henteu pengku. Kitu dina gerentes sateuning lela ngadon ras inget kaden Tata tu rumah sakagoda ku ngaran Abdullah anu sangkaan jeung titinggalian lela mah Abdullah teh manusia biasa padahal jin kalawan disangka kabur padahal jadi batu alatan di ayonan ku Ki Abdul Wahab tekungsi satengah jam ti sabada hari kateh ngalamun repe sare ujug-ujug tibra kawas nuri sirep nepi kapoho teu disimut-simut acan tayohna geus teu kuat nahan pituluheun. Isukna kira-kira jam genep isuk-isuk lela geus saged disalin kupak rok anyar tur geus ngaluis maksudna rek nyang indung bapana sakumaha piwarangan Mama Kiai Sulaiman. Kitu deui Bi Imon geus disalin make samping jeung kabaya anyar. Desa kumaha lila Bi Imon rojo kalawananya kalela dina lawang kamarna. Eis pada angkat ayeuna. Mun ayeuna bidu pi Amas sareng ibu di mananya?
Itu di payun. Jawab Bi Imon koloyong Lelasari kaluar dituturkeun ku Bi Imon. Memang abi bade mias ayeuna, cik Neng Lelasari bebeja heula ka Mama Kiai Sulaiman nuju ngobrol sareng garwana. Oh, nyajung atuh didoakeun ku Mama sing salamat. Tur nu jadi indung bapa Lela sing bisa kailingkeun. Geus dibere tur ongkosna, Bu. Parantos tadi, ulah Ibu Haja Hanipah geus kitu mah tiroba carita deui. Lela jeung Bi Imon tarurun. Ari Bi Imon harita samemeh rek kebateh nyampurkeun heula ka Mang Kibul salakina nu keur sasapu di buruan. Abahna kuring rek ieu teh aja jeung si Keuis. Cik Bi Imon bebeja heula kana jadi salaki. Mangwarta Kibul teh nyarita. Ujung didoakeun cing salamet euy. Upeuis teu nganggo perhiasan. Cik Mangwarta Kibul ngareret ka Neng Lela. Henteu Mang, jawab Neng Lela. Nuhun we, ari teu nganggo perhiasan mah. Aduh, Mang mae geus nyarita teh sok ieu. Serah. Naroskeun sotenan bilih nganggo perhiasan. Alah. Malum di kota Tiawe sok aya alap-alap is. Cek Mang Warta Kibul ti dituna mah para mitra sadaya Marta. Marta Kibul ngelingan bisi Neng Lila Neng Lela make perhiasan. Para wargi kaum dangu nu sami-sami ngabandungan ieu dongeng. Sanggeus Neng Lela jeung Bi Imon kaluar ti pakarangan gero Mang Kibul ngageroan pamajikanan. Imon, kani heula sakeudeung euy. Pokna atuh Bi Imon nyampeurkeun kalawananya. Ih, kusok ngaganggu wae, batur rusuh-rusuh teh naon? Iye nya ne poe deui, jaman baheula lamun rek init-initan. Kapan biasana sok ningalan ka kami teh? Ningalan naon? Ningalan teh balang ningalan sagala rupa. Eta pipi, pipi, pipi. Aduh. Geuning budak init-initan sok disuai teh. Eh, si Edel sia. Pika sebelum pisan aki-aki ke peotes ya terus tujung ting. Cek Bi Imon tului ngaleos datang ke jalan celak tumpak meja reka terminal. Tekung sisa parapat jam geus tepi ka terminal celak tarumpak kana bus. Anu kabeneran harita bus rek init pisan. Cag urang tuna heula ka Ayan Lela jeung Bi Imon anu masih keneh di perjalanan. Nyelang nyaritakeun kaayaan di hiji imah gedong aya dua urang insan. Lalaki jeung pamajikan keur tinghariwa di tukang. Bari kaayaan di eta imah gedong meni sepi jempling. Mala asa kurang gangiang majah teh cenah asa narikolot. Si horeng si mana horeng salaki jeung pamajikan nu keur tinghariwa teh lanjang jeung badegana parangga tayalian di isure jeung Mang Arja nukeur tas ngarobrol. Heuleut sawatara menit Bi Isure nyarita deui bari pasemuan bangun nu bingung. Kumaha pilakuin urang ari geus ieu abahna rasa bingung anu ngahitung-ngahitung tung. Ari balik ka lembur kumaha kaayaan di dieu heueuh. Mangkaning eueuh pikeun anu tunggu imah. Cicing we di dieu meni asa ti pararuguh kami mah yeuh. Nu jadi dunungan geus aya sataun leuwih heueuh parkana mah. Can kaluar ti hukuman atuh Neng Lela nepi ka kiwari eueuh beja-bejana acan. Dipikir kana kitu mah nu jadi dunungan lalaki kajenya ngadihukum sorangan tibata nu jadi anak dihukum mah kitu. Padahal ngeneh dunungan aweta Neng Lela anakna bari Neng Lela tuluy ngejat. Sugan teh moal pikieun kaayaan urang jadi kabawakeun susah. Eta kumaha atuh pamikir abahna nah leuwih hade balik wae ka lembur. Nadi dia wae nungguan nepi ka bebasna deui nu jadi dunungan. Cek Bi Isure nanya kana pamadegan nu jadi salaki nu keur nangkep tuur bari awak di bubuligir. Aduh teuing atuh aing Bi Isure teh. Aing jadi ngarasa bingung heueuh. Bari kalembur kumaha di dieu hariwang sok ceun aing nu ngarurut barang-barang bakuna mah. Sajabat ti kitu rasa inget. Kana amanah ti nu jadi dunungan heueuh. Basabar itu kami besuk teh menitip-nitipkeun pisan ka aya di imah. Ari cicing we di dieu meni asa teu pararugu. Untung aya Cep Basri unggal minggu sok ngalongokan we ka dieu. Bari dibere keur meuli beas. Lamun eueuh nu haat mah teu ti mana urang manghidahar.
Krepas kiwe uy lentah-lentih nanti uy. Tema Mang Arjaun sarua ngerasa bingung pilakuin. Sabab dunungan anak arewe. Ges pugu ari dunungan awewe nuka telah Ibu Maria masasat ges maot satu waktu katukang-tukang. Jep Mang Arjaun jeng diisur jerempe. Nama-nama simpe napa tempatan. Lid sawatara menit sanggis Mang Arjaun nyarita. Di luar sada nuka ketrok kana panto atau biisur curing hak kalawan pokna. Tah abahna, sada nuka ketrok kana panto harap. Cek pas rikitu ka dia. Syukur lamun nyate ama cek pas deka dia. Kami rek menta iya lah panangan timaneh na cing teang karitu abahna. Ya suku menising sireumeun meni asa ngarai kieu geuning doh. Tapi tantungkeun teh. Cek biisur timuru namah nuka ketrok kana panto teh Basri sobatna Den Tata. Kuniang Mang Arjaun nangtung tului kajero. Kalau trek ngelang kunci panto harip ana berai timuru Nabi Isur nyalahan. Horeng menglela puguh Mang Arjaun ngerasa bungah lain bobohongan. Tersangka anaknu jadi dunungan datang atuh Mang Arjaun pokna. Ya Allah, aduh nyeng. Haturan gelis, aduh kumada Mang Ucu. Cik Mang Arjaun menimarah mai kalawan sasalaman. Alhamdulillah Mang, sabalikna kumaha nu dari ye? Jawab Mama Aneng Lela. Pangestu mangga lahir maning, aduh, mangga kalebet Mang Mama. Jawab Mang Arjaun bari mundur. Yap kajero bi, Neng Lela kajero dituturkeun ku Bi Imon. Ari Mang Arjaun sanggeus nutupkeun panto teh gancang ka tukang rek ngabejaan pamajikanana, nu masih keneh cimak bulak we diuk dina babalea. Isur, aduh, ayo, ni asal dina pangimpi adalah kami leoi. Nyantai sangka sapung tunggu uuk. Disangka manuka ketrok kena panto teh cek Basri, saku mati murumah ni, Cek Mang Arjaun matak pi kagetin. Arik itu saha abah na? Isur netip bangun kaget. Neng Lela, dulu Neng Lela, aduh, ayo, Neng Lela. Neng Lela, lu bener abah na? Isure sehingga nuti percaya tapi semunu kaget. Nya Neng Lela, sintemi sumpah lagi dulu. Awas yang enggak bohong di jemel tak kulit beuteung nak kuapo bulik beuteung maneh ku aing. Cek Bi Isure bari ngorejat nantung tuluy ka jero dituturkeun ku Mang Arjaun bari para mitra di baju sabab keur dibubulikir ukur make calana sontong. Baranggok teh nyawe Neng Lela. Ya Allah neneng, haturan teuing geulis. Cek Bi Isur bari nyerilik nyampeurkeun sanggeus deukeut jabrug ngarangkul. Awak Neng Lela bari ceurik ngerasa bungah campur sedih. Kitu deh Neng Lela cuma lima kalawananya. Kumaha cageur Bi? Tanya Neng Lela sorana semunga geter. Pangestu Ucu, pangestu, pangestu Ucu. Jawab Bi Isur bari ngelesotkeun rangkulan awak Neng Lela. Kalawan Bi Isur pokna bari nunjuk ka Bi Imon keur tungkul. Rupi ieu saha, Neneng? Rencangna sesepuhan abdi Bi. Nepangkeun atuh Nyai. Bi Isur sasalaman jeung Bi Imon gek dariuk. Ari ibu jeung ngaharita teh para mitra sadaya atuh Neng Lela nanyakeun. Lain Bi Isur aya tanyakeun. Teroskeun naon atuh Neng mangga teroskeun atuh nyarioskeun enggal ka bibi. Lain ibu jeung ama kamarana meni sarep pikieu Neng Lela nanyakeun indung jeung bapana. Naon sababna Neng Lela nanyakeun indung jeung bapana? Kumargi harita Neng Lela mimi gawe hiji pagawean dugi ka nu janten ibuna pupus teh nina kaayaan teu sadar. Atu para wargi dugi ka anjeunna mah teu terang kajadian-kajadian itu miba kanu janten ibu ramana. Ari Bi Isur sameme ngajawab make ngareret heula kanu jadi salaki. Taksiran ngarasa beurat rek nyaritakeunana tapi tulila Bi Isur pokna rada lumengis. Neneng jungjunan bibi. Ugi sing sobar we sing saleh nu hartosna kada ditampi kana kadar, tumampi kana kadar. Ulah diangi aral subara perkawis tuang ibu manene. Cek Bi Isur henteu kebat sabab kaburu datang pika sedih. Kudu nampak kana kadar kumaha Bi Isur. Kunaon ari ibu. Lela semuriwas tentu turun ngetip sekit kana benget Bi Isur.
sedang biisur anggur sumegruk ciri. Kudasar kitu pok mah arjaun nyarita bari tungkul si Ganu kabawa sedih kunu jadi pamajikan. Rumawi tuang ibu tetos ngantun ke nyanyi pokna. Kumaha mang jauh dedengian ibu maot? Nenggela naranjug kalawan bungit na kontan semu pias. Ya tos nining, jawab mang arjaun pono. Ya Allah, Gusti Maha Agung Ibu. Neng Lela setengah ngajeri terus ngadereg-deg asup ka kamar. Gabrug ngarontok guguling kalawan digulang gaper bani dicengcerikan. Ruka titingalian guguling teinungna kalawan pok. Aduh, Ibu ya abdi. Abdi ngiring, Ibu ngiring. Ulang antunkan abdi, Ibu. Atu biisur kabawa kenceri kitu dei biimon kabawa sedih. Kojengkang Mang Arjaun harita teh nyampurkeun ka kamar. Harita Neng Lela dicaritaan ku biisure diusapan tongongna. Atuh Mang Arjaun gepokna. Tos nining, ah ulah diangge alit manang geulis. Ulah diangge sedih we, ulah sedih cingkin sok sumawon teu bade diangge ngarasula emutan mah ulah geulis. Jalan tuang ibu parantos dugi ka titis tulisna, kedah mulih ka jati mulang ka asal geulis. Kantengan peminumutkeun kana kasedih mah sareng kanyirian mah duh. Sanu teu ngaraos sedih tong bujeng neneng kasebat putrana. Sanaos emang ge sareng ibina sami we ngaraos sedih. Ninggal di kumaha nyeung geus sareng emang oge. Parantos dugi kana titih tulisna. Mukuna mah sangakeun bae kana kagunganna kalayan disarengan kumanyatkeun doa. Mugi-mugi arwah tuang ibu ditampi iman Islamna. Dihapunten tina segala dosa perdosaan anan wageng walid. Dicangkeun kalain dilagekeun di alam pakuburanana. Oge kenging ieu pangapunten tina maha kawasa. Atuh nining mugi-mugi keng teleberanana kalayan aya dina. Kawilujengan salamina sum. Cek Mang Arjaun rabat panjang lebar nyaritaan Neng Lela teh para wargi. Bari dina nyaritana teh make jeung cuma lima. Kalawan Mang Arjaun pokna deui. Tos geulis kedah sobar, kedah tabasu. Kadengan pemili emut ku salancar mah teu nepi disalangku. Asa tebih tina sangkian anggang tina gamaran tuang ibu bari semayunan mulih ka rahmatullah. Nanging da nya kitu perkawis panjang atuh nepi pondokna Yuswa mah. Teu tiasa diukur ku urang geulis. Eta mah keing disebutkeun rusia Allah. Tong bujeng tuang ibu sanaos sadayana ge kalebet diri emang. Sahanu uninga bali pondok Yuswa iraha-irahana. Bari teu acan kentenan di mana dikeresakeunana sareng nuju kumaha. Tina alat naon pondok Yuswana. Jalan sadayana umat Adam ti masrik dugi ka magrib oge. Pada-pada kaungan patokan su. Naha sababiahna mah tiasa teu damang naha kacilakaan. Naha tina geubis tina katabrak. Malisok aya nu teu naon-naon dikeresakeun pondok Yuswa. Numayu urang kedah percanten ni kana kakawasan Allah Subhanahu wa taala. Kitu caritaan Mang Arjaun. Muka dua kali natur seutik gedena mareatikan ka Neng Lela. Geus kitu mata kara Neng Lela cirik narepe kalawan nguniang cengkat bari istighfar. Astagfirullahalazim. Tina alatan naon ibu teh maot teh mang anana teu damang. Ngawiraya abdi teu wangsul-wangsul. Cek Neng Lela sanggeus ngucapkeun istighfar kakara nanyakeun alatanana nu jadi indung maot tadi jadi sebatkeun kumargi anjeunna mah nalika ngajantenkeun ibuna pupus teh para wargi nyaeta dina kayan teu sadar. Sungguhun ai margina mah teu damang teu nining teu damang wales. Jawab Mang Arjaun nyebutkeun gering padahal dikaniaya ku Lela Sari. Nanti dicaritakeun dikaniaya ku manehna mah ngaraganan dumeh aya batu rebawa Neng Lela nyaeta biimun. Sajabatik itu sanajan dicaritakeun oge dikaniaya ku manehna moal nya ngaku atawa ingeteun sabab harita Neng Lela sasat keur teu sadar kagoda ku jin teh. Ari dikurebkeunana di mana Mang Jaun? Di makam paling wetan ini ceket serang buang rama. Bade nadran ning teh? Nya hayang nadran wayah abdi jajapkeun ka makam. Mangga sun bade nadran. Bimon antosan dieu nya sareng ieu biisur da abdi malami
Cik Neng Lela para mitra sadaya bari nguniang nangtung tur ngareret ka Bi Imon. Mohon euy sawios Bibi mah bade ngantosan we di dieu. Emal Bi Imon. Bisur rencangan heula Bi Imon nya di bade nadran. Mangga Neneng mangga. Emal Bi Isur. Leos Neng Lela sari harita sareng Mang Arjaun Aridit rek nadran ka kuburan Ibu Mariam. Da puguh ti imah ka makam teteh sabara jauh ukur 10 menit geus tepi. Da ieu paesan tuang ibu teh nini, ceuk Mang Arjaun gog cingogo kalawan ngarabutan jukut sababarala. Ari Neng Lela nyuuh kana tutungul bari ngaguk-guk ceurik. Atuh Mang Arjaun sanggeus meresihan kuburan teh tuluy ngadoa, ti mimiti ngucapkeun patihah nepi ka rengsena. Neng Lela pokna bari masih kena nyuuh kana tutunggul. Ibu hapunten samudaya kalepatan abdi. Lahir tumakaning batin gini abdi. Tenungkula nalika ibu mulih ke alam kubur. Nuhun Gusti, mugi arwah pun biang ayah disagedengin Gusti. Kalian mugi ditampi iman Islamna, dilegakeun kalian dicaangkeun alam kuburna. Mugi kini tempat anu mulia munguh Allah, munguh Gusti. Cik Neng Lela bari teu weleh hujan cipanon sabab kasedih tacandeung. Harita para wargi sadaya Mang Arjaun nyarita deui. Atos we nining ulah nangis geulis, mangga urang mulih we sun bilih puyeng sun. Mun kening dinten sakieu panasna meni morere cu. Cik Mang Arjaun ngajakan balik ka Neng Lela sari. Kuniang Neng Lela sari nantung tulu nyusutan cipanon ku sapu tangan. Kalawan balik dari kaimah bari mawahate pinuh ku kana langsaan. Tur sedih dumeh nu jadi inung maot. Boro-boro milu nalangsa atawa ngagulang gapertea. Malah tenungkulan-nungkulan acan. Sasat harita Neng Lela sari keur teu sadar elinganana. Lamun kabawa ku setan teh maka bawa ku setan ngadon sakaparan-paran. Datang ka imah ka sampak Bi Isur jeung Bi Imon keur ngobrol. Atuh Mang Arjaun pokna bari nutupkeun panto. Har kunaon ari mana cenah sun? Aya si mah teuing buru-buru nyician cai kalah disuguhan ngobrol. Nya, angkaan mah rek nyician cai ngan tehna teh canteurak bieu teh. Moal hade nuguhanna tamu ku cai herang unamana. Temal Bi Isur tuluy ngaleos ka tukang rek nyician cai samalah dituturkeun ku Mang Arjaun. Ya istilah kana cai teh teh acan teurak para wargi. Kumaha aing cin teh teurak cenah jiga suluh we di beuleum teurak. Sami wae istilah namina ge para mitra basa Sunda. Jadi pemi enteh anu ngawitan enteh ditinyuh ku caastu cai panas di para wargi mun masih kene heran namina teh acan teurak kitu. Masih kena heran ketos robi warna jantan warna cai teh neme tadi sebatkin parantos tarietos tirak we kesebatna oge. Jadi para mitra tapi tos-tos ye tos-tos pantos dileut lah tos pantos dileut cai teh na tos jantan sana gitu. Mangga para wargi sadaya urang teraskeun hanca donging judulna nyaeta Wawales Karangan Uwa Tatang. Harita para wargi sadaya atuh Mang Arjaun nyarita deui. Isur isur. Pokona mah manih teh teu budal obrol pangka inung bapana Neng Lela. Kasemuan bawa Neng Lela. Cik Mang Arjaun rada haharewos. Teu ngobrolkeun urusan inung bapana si Neng kami mah. Ngan kami nanyakeun si Neng bisa cicingna, ceuk eta sama cicing di dunungan manehna. Nyata di salah saurang kiai. Sabaraha Neng Lela geus ngalahirkeun budakna awewe meni tegep kalawan dikukut ku istrina kiai cenah kitu. Cek Bi Isur ngajelaskeun sakumaha caritaan Bi Imon. Alhamdulillah baru geus ngalahirkeun Neng Lela teh. Syukur teuing ari geus ngalahirkeun paingan katingalina beuteung Neng Lela meni kempleng. Ngan umat Isur laca carita perkara inungna dikaniaya ku Neng Lelanya sanajan ka Neng Lela ge ulahnya. Nyaman eta kumaha lamun si Neng nanyakeun perkara bapana bejakeun kitu kumaha. Lamun nanyakeun bapana bejakeun di gawe Jakarta kitu. Balikna tatangtu ai sepuluh poe sakali ai dua minggu sakali kitu we lah pokona mah. Nu penting mah ditutupan lah. Ya
Coban Mang Arja ngunturui ke kamar, nyokot wadah ududin di isu rumah kapatengahan mayuan cai dua cangkir. Harita paramitra binisur nyarita deui. Neneng sareng naon atunya ngaleueut teh meni teu aya pisan labuhna. Naburui teh saleresna we Nyai mah nganyangakeun. Cek binisur sanggeus nuna cai gek diuk ngareneng jeung Mang Arjaun salaki nu netes nyopot dompet wadah bapu. Ah, keun mae atuh bi da lain sema. Ari apa kanana Mang Jaun? Can katingali-tingali ku abdi meni geus asa sagok-gokeun hayang panggi. Neng Lela Sari kakarananya keun jadi bapana da memang ti sabarang jol ge can panggi pisan. Neneng, anu wawi tuang rama teh ti kawi tuang ibungan tunkeun ge. Tosan atus ngadon angkat ka Jakarta. Jawabana teh paramitra. Hate jawab bi Isur. Nanyakeun ka Mang Jarjaun dijawabna ku Bi Isur. Yak tos neuning. Da tuang rama mah langsung ka Jakarta we ngadamel. Mang Arjaun ngajelaskeun. Kumaha pangdenge teh ka apa ka Jakarta? Neng Lela bangun ngajengho. Yak tos neuning angkat ka Jakarta. Mang Arjaun harita teh ngabohong. Padahal bapana Neng Lela nu katelah parangga geus ampir reka sataun leuwih dihukum. Rek naon ka Jakarta na teh Mang Jaun? Neng Lela terus neuteup. Aisyah saurana bade ngadamel cenah nini. Digawe kana naon cenah Mang Jaun? Neng Lela harita taletehna keur tur tileupas paneuteupna. Kana beungeut Mang Arjaun sedang Bi Isur mah melenguk we teu pipilueun nyarita. Duh, ka aduh neneng. Ngadamel kana naon kana naon na mah suhu. Mung nyawurkeun wae bari ngadamel di Jakarta tuh mali kitu ulah kangge. Atuh kangge emang sareng emi di dieu teh teu tiasa kumaha neuning, teu tiasa kukumaha anu hartosna mah. Teu tiasa ngahalangan jar Mang teh kasebatna ge padama. Jawab Mang Arjaun tetep ngabohong, majarkeun bapana Neng Lela digawe di Jakarta. Lain ku kitu eta apa ngadon belenyeng digawe di Jakarta kawas anu boga uruseun we kasebut kula warga. Makaning dinten teu ge apa teh geus kolot. Lamun rarempo teh mah geus nyada kararempo. Saleuheung di Jakarta na aya tuturkeuneun kasebut baraya, moal susah keur nyiruru. Kayang teh geus e cicing di imah tong make digawe deui. Keur sadirieun apa mah piraku teu mangidahar. Pakaya sautak saeutikeun boga tur aya nu ngurus. Saur Neng Lela rupi nu bendu kanu janten rama bari ngaraos Mang Hariwangkeun sasatramana ge tos sepuh. Kita pangimu tuang rama mah wireh tuang ibu parantos ngantunkeun we panginten neuning. Atuh neuning sakitu lamina teh aya mulih-mulih janten cuang cieung we katinggalina teh. Pamingaros cuang cieung teh mah tuang rama teh ngaros cuang cieung. Pemineneng aya di bumi wa syuhu tacan kandanan we tuang rama angkat ka Jakarta. Dina aya maksudna ge bari ngadamel di Jakarta tiasa diwagel we ku neneng panginten. Anu mawi neneng syuhuna. Atuh tosa ayeuna mah neneng teh linggih we di dieu jan dihindeundeug neneng teh kagungan nang bumi nyalira di paparabotan sakieu cekapna. Piraku neneng teu ngaraos lebar ieu bumi sakieu saena. Tibata neneng ngadon linggih di Nusanis. Mang-mang kitu sareng mina mung sakadar numpang peminumpang teh mah dina nyarikanana oge. Teu gaduh wewenang, teu gaduh hak, teu aya kakawasaan Mang Munini. Kantenan pamimang teu emut kana amanah ti tuang rama mah. Nitip-nitipkeun bumi rupina kamari ge duh Mang teh jeung mina tos wangsul ka lembur. Dina ge teu gaduh kaulaaneun. Mung nya eta ras emut ka amanah ti tuang rama we kalayan tuang ibu. Atuh cenah mun ti tuang rama pangpangna di mana neneng aya mulih kedah dipangapingkeun ku Mang sareng ku Mina kitu. Ayeuna kaleresan neneng sumping atuh Mang sareng Mina teh karos bingah nu tayah hingana neneng disarengan ku ngaros bagja. Anu mawi tos neneng ulah bade ngantunkeun bumi linggih-linggih we di dieu saboros anu kapengker-pengker. Mang mah miwarang neneng linggih di dieu teh sadisieun teu menak nenda neneng perkawis nenda mah lah. Dikawi tuang rama angkat oge berkah. Masih kene manak nedanya eta. Aya nu hawatoskeun ka Mang sareng ka Mina.
Seminggu sekali, telatna 10 dinten sekali, sok dikintunan ku Cep Adri. Sumur eta, sobatna den tata. Cek Mang Arja mun panjang lebar cumarita kahareupeun Neng Lela Sari anu gawena melenguk we teu lemek teu nyare sapertos nuju ngalamun atuh biisur pokna mairan bari cumalima. Sumuhun Neneng bibi ge ngaros pingah bari sugema Neneng sumping deui teh anu ieu tos geulis ulah bari angkat-angkatan sareng kirang sae dewe kagungan ka ieu kasebat kaungan bumi anu nyalira ari calik di nusanes. Ari kitu mah Neneng aya di dieu deui di mana Tuang Rama mulih teh tangtos bingaheun. Ulah-ulah Tuang Rama moal bade ngadamal dinu tebih ari Neneng aya di bumi mah panginten. Kitu caritaan Bi Isur bari nyusutan cimata ku tungtung kabaya. Geus aya caritaan kitu ti Bi Isur mah kakara Neng Lela sasauran. Nanging pasemona tetep alum rupi nu ngaraos bingung. Insya Allah Mang, oge Mi, tangtu abdi rek cacarita heula ka Mama. Kukitu-kukitu kieu pageto poe Salasa abdi ka dieu deui. Ayeuna abdi bade pamit we bisi kaburitan di jalan. Saur Neng Lela pamitan. Mun hatur nuhun we, satu acana geuning ninggeuh. Mangaros bingah bari sugema Neneng di dieu deui mah. Mung sing tiasa we Neneng sasauran kanu dilinggihan di ditu. Cek Mang Arja mun bari patarema dampaleungeun. Jeng Neng Lela Sari atuh Bi Isur pokna deui mairan kana carita anu jadi salaki lamun nguatan teh mah nguatan. Laras Neneng sing tiasa sasauranana supados kawidian kudu dilingihan ku Neneng. Nya Bi Isur muga-muga we nya sing aya kalancaran hayu atuh Bi Isur. Mangga Neneng mangga. Temal Bi Isur bari ngajajapkeun sasaret teras. Jerut Neng Lela lungsur dituturkeun ku Bi Imon tuluy ngaleos. Sanggeus Neng Lela Sari jeung Bi Imon jauh, bus Bi Isur ka jero deui bari ngoncikeun panto hareup. Tuluy ka tukang mawa cangkir urut nyuguhan Neng Lela jeung Bi Imon. Ari Mang Arja mun geus nyampah keur diuk silatutung, dina dipan leutik di tukang paragi manehna niis. Atuh Bi Isur pokna. Jangan dipikir dibulak-balik dipapai dirasa-rasa. Di Asawang ku hati sanur pai. Hati sanur pai. Nah bet nyabit-nyabit kangaran almarhum nu jadi aki. Itu dimaksud teh nya di Sawang ku hati sanubari. Dipikir keur Neng Lela dipikir-pikir. Ngadon ngahinakeun diri sorangan. Make siraraksi siruruk didengen-dengen. Kawas anu tebuga imah sorangan. Sajabat dikitu ngadon nyieun pidorakaeun nepi ka indung maot. Nu jadi bapa dihukum geus sabaraha taunnya gara-gara ti manehna ngadon mahala nu jadi indung. Kan eta kumaha nya lamun si Neng di dieu bari bapana can kaluar ti hukuman harek dibejakeun kitu perkara bapana dihukum jaon lah. Ari teu dibejakeun bapana dihukum si Neng Lela terus-terusan nanyakeun bapana. Cing urut pandangan ti janeh kumaha jaon? Nabejakeun bapana dihukum atawa ulah? Marinda tetap perlu dibejakeun digawe di Jakarta. Kumaha atuhnya bejakeun anak lah urang mah paringung puguh oge. Cekam Bi Isur ngecewi sorangan sedeng nu diajak nyarita mah ka mana-mani. Kalah tatangahan we siga nu pura-pura teu merhatikeun kada carita anu jadi pamajikan. Kudasar kitu Bi Isur ngareret kalawan pokna. Geuleuh eta si barowes panyana kami mah jempe teh ngabandungan kana omongan kami si Ajangun. Kalah tatangahan kadenge kami ngejeplak si ngejeblak jangun naon kadenge dulu eta si berwes kalah nanyakeun naon kapan kami teh keur nyaritakeun perkara Neng Lela pamajikan ngejeblak wae ti tadi teh tapi si Janu dianggap radio butut maneh mah teu ngahargaan pisan ka pamajikan teh nya dasar si berwes ya. Mani hayang dihargaan disur sabengol ku aing tuh nya ni komo. Ongkuan sakuduna pamajikan dihargaan ku salaki. Panjaman ayeuna mah kabeh ieu kaum wanita teh satingkat jeung kaum pria. Bos satingkat dina bidang pangartina, bos dina bidang pangabisana. Panasinakeun jaman baheula, jaman Siti Nurbaya. Tingkatan kaum wanita aya nu sanapeun tingkatan kaum pria. Tembal Bi Isur ngadap-ngadap pinter ngomong. Para wargi anu mulia, numutkeun ieu dongeng, para wargi Neng Lela teh memang harita dina kaayaan
kirang emutan namargi kaganggu teh aku si Jin Abdullah teh para wargi. Anjena kalunta-lunta akhirna dugi ka kapenaku Mama Kiai Sulaiman. Atu memang Mama Kiai Sulaiman mah kacida pisan anjena mah hiji jalmi anu memang patuh dina ngalaksanakeun ajaran agama. Takwana janten jalmi nu saleres-leresna takwa. Da memang para wargi sadaya urang dina ngoning kumelip di alam dunya ieu geura mangga kade ulah lali ngalaksanakeun kawajiban urang minangka ibadah. Ibadah mah doh kanu maha kawasa ka Allah Subhanahu wa taala. Bisa gedengen ibadah mah doh kade ulah lali para wargi sadaya urang teh kedah memang nyeurkeun ibadah. Nyeurkeun ibadah oge nyaeta ibadah jeung pikeun papada manusia. Margipan katerangan ge nyebatkeun khairun nasi anfa'uhum linnas. Jadi para mitra sah panghade-hadena manusia nyaeta jalma-jalma anu memang para mitra sadaya loba mangfaatna pikeun jalma sejen. Kitu para wargi sadaya. Janten hablum minallahna dilaksanakeun, hablum minanasna nya kitu keneh. Mana para wargi sadaya urang teraskeun hanca dongeng anu judulna nyaeta wawales karangan watatang dina bagian katilupuluh. Ku ayana basa atawa caritaan kitu tinu jadi pamajikan Mang Arjaun seringa heheh kalawan pop nasi janu nganggap lucu. Aduh, aing wada syari si monyong biwir meriucang angge kitu ngomong norostos kawas kacang ningang kajang. Aduh, kadewek minta ngarga anu jadi pamajikan. Dipikir-pikir diri mani mah pinter sorangan aing wada. Licik sorangan panata hayang dihargan ku salaki. Ari di salak itu dihargaan, direken budak satepakui leung ayeuh aing mah. Kumaha sia jaun? Tangdeng kami teu ngahargaan kanyeut. Heeh, temal Mang Arjaun ponok. Teu ngahargaan teh palebah manaonana sia jaun? Pikir we ku diri ilaing atulah. Nu geulis sadunya, pikir ku diri sorangan rumah sate, boga otakna sirah. Kajaba lamun otak manehna tuur. Teh monyong yeuh deuleuh bising disebut mah. Nu disebutkeun teu ngahargaan tur nganggap ka budak satepak teh dina kecap nyebut ngaran dewek deuleuh. Ni pokdeui nyebut Arjaun atawa Jaun. Na saha atuh? Na kami teh dianggap babaturan maneh, dianggap sasama ku maneh. Kureng-kureng teh panaing di salaki maneh sia monyong. Naon rugina, naon hesena nyebut akang atawa abah? Rimbung maka salaki nyebut papap atau papi. Dasar si bengek sia. Raja nyebut abah teh satung-tung halupun batur weh. Kesewa batur mah jangundai. Lamunya ni hayang dihargan ku batur, kudu ngahargan kadri batur sia bengek. Cik Mang Arjaun. Atuh cikikik biisur seri kalawan pokna. Hihi, dasar si berwes. Nya ku bata batur hayang dihargaan paya kain nyebut bengek si kasebelan si berweste. Nya atuh camun hayang dihargaan mah hampura atuh Kakang Jaun. Hampura atuh Kakang Jaun. Tah kitu maksud kami teh. Menta pandangan ti anyeun. Kumaha lamun keneng lela di dieu heugeu manehna nyanyakeun perkara bapana dume eueuh balik-balik. Narek dibejakeun keur dihukum atawa dibejakeun digawe wae di Jakarta. Lamun manihna nanyakeun di bapa na mah ku kami rek dibejakeun dihukum we ngabelaan manihna kitu dai kurang dikilungan tuluy-tuluy kan pan cilaka nanyakeun pan balik cenah saja 2 minggu sakali sabulan sakali sedeng teu balik-balik pan urang meuleuk kalak karibu. Cik Mang Arjaun jep dua nana jarempe ngajadikeun simpena kaayaan di imah nu sakitu agreng na teh. Ku ayeuna mah asa eueuh dangyangna ongkohan luluguna areueuh. Heuleut sawatara menit biisur kakara nyarita deui ngalegot kana urusan nu sejen. Ari Jang Badri ka mana nya abahna? Eueuh we ka dieu-dieu sasari mah saminggu sakali sok datang kalawan mere keur meuli beas.
Salatna 10 poe sakali tapi ayeuna geus hampir 2 minggu teu ngelol-ngelol. Geus boga pamajikan kitu atawa pindah ka nu jauh. Oh, bingung lamun Jang Badri eueuh maka dieu meureun rek di mana urang barang dahar deuleu. Teuing atuh aing mah. Jadi bara ringung da jeung sanjana we kami ngarep-ngarep Jang Badri. Geus teu boga bako-bako acan puguh ge. Temal Mang Arjaun ukur sakitu. Bari ngarasa bingung dumeh nu haat ngiriman. Geus aya kana 2 mingguna teu datang-datang. Kira-kira 2 menit ti sabada Biisur jeung Mang Arjaun ngupat Badri, ti tukang kadenge sora lalaki ngora keneh pupuntenan. Pangapunten. Pangapunten. Pokna atuh Biisur meni curiga. Tah abahna anu pupuntenan di tukang. Si teang ka ditu. Ceuk Biisur teu hararese Mang Arjaun ngoreja tuluy ngadeukeutan panto nu ka pipir. Kalawan tulak nadilaan. Ana brai horeng nutas diupat teh tajalian Badri sobat naden tata datang. Alhamdulillah panjang yuswa ujang. Nembai tetos diupat ku Mang jeung ku Mina. Kumada Mang? Mang Arjaun ngadadak bunga kalawan sasalaman ka Badri. Pangesto Mang sawangsulna kumaha Mang sareng Mina Mang? Berkah dina wangki dieu mah atuh Mang dilebet ujang. Jawab Mang Arjaun bari nulakan deui panto. Aya saha abahna? Tanya Biisur bari muter-muter gelombang radio. Radio leutik maksudna marek nyetelkeun dongeng di radio. Iyo Ajang Badri. Eleuh nu kasep haturan teuing kumaha da Mang Ujang? Biisur harita teh para mitra nanyakeun ngadak-ngadak arah-marah mai. Para mitra anu mulia nu sami-sami ngabandungan ieu dongeng. Atuh para wargi sadaya dongeng atuh urang teras kedeui. Badri gek diuk dina babalean anu geus meunang nyamakan di tadina. Ocai-cai atuh manakeun eueuh opieuna ge ongkoan urang mah teu boga naon-naon. Ceuk Mang Arjaun itah mah irancai ka pamajikanan. Teu hararese Biisur ka kamar maka nyicihan cai enteh geus rada tiis kana gelas tur di pisina. Punten ujang, unggal ka ditega buruy weh. Ceuk Biisur bari nunda cai hareupeun Badri. Lah, sawios bi ngarepotkeun teuing da sanes tamu. Ngarepotkeun naon ujang, ukur cai goang. Temal Biisur regek diuk. Gigireun salakina kalawan pokna. Angkat ka mana menitos aya kana 2 mingguna teu aya ka dieu-dieu ujang. Sasari mah saminggu sakali, telatna 10 dinten sakali ngalongokan ibi sareng emangna. Ibi mah upami ujang lami-lami teu aya di hadieu teh sok ngaraos icaleun. Eukeur mah siang wengi ukur ibi sareng emangna duaan. Mawi abdi teh hampir ngadampal kana paripaos. Ku Jamang pengka cai we tu bi. Malayan pun aki sareng pun ini di Ciranyang wirai tetos dua warsih teu diladayan. Pamisono teh mah ngarosono. Sakawitna moal lamina atuh hampir kacelep atuh. Eta ge pun ini mang ngabagel ulah kawangsul. Ngawatos ka pun biayang bilih dedeupeun pun biang. Kamari maksa we abdi wangsul. Panginten atuh aya angkat-angkatan tebih mah disangke ku ibi mah sareng ku mangna ngamplong teu tos nikah. Duh. Ieu nikah ku saha bi dugi ka ieu ge teu pajeng-pajeng abdi mah. Temal Badri bari mesem. Sanis upi di Ciranyang teh lara sarmana ujang. Mang Arjaun kakara nyarita bari ngarongkong roko anu Badri harita teh para mitra kalawan ngalaan sabatang tuluy diseuneungan. Kalabot wewengkon Cianjur Mang, salami di ditu ukur ieu we ngupingkeun dongeng dina radio lah. Kesan pun ini sareng pun aki mah rareseupeun ngadangukeun dongeng teh. Kakebon ge sok di eta dicacana ka radio teh. Dina hiji dinten kalesan pun aki sareng pun ini angkat anu kariaan. Jeung abdi nyetelkeun dongeng anu tabu setengah 2 siang. Atuh paramita nu ngadongengkeunna teh lah pokona mah nya kitu teh awe. Nah pokona mah di kuping-kuping eta dongeng meni asa tos didongengkeun atunya. Atuh nu anu kanon teh ngan eta teh cenah nu ngarangna sobat abdi judulna digentos. Kapungkur mah nalika didongengkeun teh di Bandung cenah judulna teh disangka-disangka kitu. Robi jadi pamohalan beri teu disebatkeun hasil karya sobat abdi kitu.
sedang sobat abdi anu ngadamel eta karangan teh tos kana 4 tahunna terang lebetan di dongi di Bandungan tingawitan wika kasepna eta cariosna judul pamohalan sakecap ge teh anu mencong kukura pisan anon teh sareng judul eta sangka ngamai akur pisan mung ngaran dicarioskeun saurang jajaka jenengan Ramlan kaungan tunangan ka saurang gadis jenengan Ning Siti Julaiha. Lami-lami tunanganana direbut. Pami disebut tema direbut tema ku kapiraina Ramlan nu jenengan Mimid. Sanes kuki tu diemut-emut munia saraos pisan nu ngadongengkeun teh. Bari akan nu kagungan hak cipta nama teu bahetang kenaon-naon wira eta panginten. Tos daya hubungan nanging naskahna diongengkeun deui kalayan digentos judul. Aduh. Eta panginten teu disebatkeun. Anu ngarangna teh sieun ka Tohyan antara pi anu ngawartoskeun. Mari ayah yuna ayah sponsor benten deui cing kitu. Aduh. Abdi mah ye mangha eta we manghawatoskeun kadu kagungan hak cipta na. Da ngadamel karangan teh sanes padamelan enteng-enteng keng disanggemkeun makan emutan. Ngadongengkeun maraos we meni keing kauntungan ti sponsor. Tang tos aya kana jutna meureun sakali ngadamel kontrak perjanjian ge. Kumaha emutan numangnya? Aitu hari jami anu kitu ya kawan perawasan kitu. Cik Madri ngadu nyaritakin karena urusan dongeng di radio salila manena cicing dinu jadi aki daerah Ciranjang. Alah, iya mah para mitra sadaya tukang dongeng kia mah berarti anye nama teemut berarti teemut atuh para mitra berarti santena nuang hak anu sanes. Wah bahaya para wargi sadaya. Kayaknya Imang Jaya lah ente ya. Salamnya kontak wae sareng pengarang para wargi sadaya. Kukitu kukie kumasayana dibereskin jeneng gitu. Ah iya mah sok ayah apunten wae. Ketukang dongeng jadi kabawak sarere aja. Kacimit kulit kebawa daging jeneng iya mah. Cuk peribasan disakompet naunkin. Mangga urang teraskin. Nyata kukumaha cek anjir marawas weke kauntungan panginten syawiyos kanu ngarang nama taya basa-basa nage acan ngada mua uningan jalaran ku tebih teha bari judul digentos atu beh dituna jal minuk itu teha ma sami sarang ngarah ngarinah we kan hak batur bari si ganu ngaboro-boro manih sumohon maca nu haka mana nu batil manu, mana nu hak mana nu batil teh mana haram mana halal mung eta we kumaha margina jang tiasa didongengkeun keun ai digentos judul nama nanas kana teu diuihkeun deui kitu kanu ngarangna teu nepi kumaha ai perkawis naskah nama diuihkeun deui mang rupina mah naskahna dipotokopi da kitu panginten da upami teu dipotokopi heula mah bade tiasa didongengkeun deui kumaha aduh sumuhun mung eta ujang deuh tiasa uninga eta naskah teh tos didongengkeun di Bandung teh kalayan ayeuna didongengkeun teh di Cianjur bari judulna digentos teh sumuhun di saha uninga ti mana cik Mang Arjaun jadi ngahaminan kana urusan dongeng nu dicaritakeun deui ku Badri sumangga para mitra anu mulia dongeng urang teraskeun deui harita Badri tuluy nyarita ditanya ku Mang Arjaun teh ngajawab. Eta wireh kapungkur nu judi dongengkeun di Bandung judulna teu sangka kantos ngupingkeun ti awadugi ka tamat. Katami abdi tos maos naskahna teh jalaran anu ngarang sobat abdi di buku tetangi. Mung ayeuna mah tos lami teu patepang wireh abdi nangali jawab Badri ari biisur pokna. Kana urusan dongeng mangke di ujang dileuteu lah eta kadinya caina. Ngkuan jalmi nu sok ngerah ngarina mah awal lahir ge pasti aya perhitungan anak. Ditampi atuh bi oge mang. Mah enggak ujang sareng naon atuh nya mun teu gaduh lalawuhna duh ieu mah. Temal Mang Arjaun. Cekap mang cekap. Badri tuluy nginum sargot. Cagelasna dituna deui kelepus udud kalawan pokna. Aeh. Mohon mang oge mi dupi tata sok aya mangan ka dieu. Mawi bleng we ti sabadara maneng lela dihukum ge. Mung tadi aya neng lela ka dieu bade disanggemkeun teh ampir kahihlapkeun. Wireh kapayunan ku ujang nyarioskeun perkawis dongeng. Kumaha mang ku kupingan aya lela? Badri neuteup semu kaget. Lamun tadi kinentang 10 aya ka dieu.
Baranggok dia muni asa dina pangimpin, atu panjenten dia mau tepang deui. Rupi aja na, kat ke mana? Batri telepas panetep na. Mulih deui, kanu ngarawatan anjena, mungsur anjena te, pageto bade di kadia deui. Sugan te bohong gitu oge. Ah, kira aku makin ngabohong wanaman mamang. Kapan, meureun manih na geus janji. Sumuhun tos janji, moanya makin ngabohong segala atunya. Yo, kapan kuku abahna ge beak-beak ke menang nyaritaan lain tadi teh? Cek bisur ngajelaskeun. Jeung boga kapastian Neng Lela bakal balik deui ka bumina. Eta tos di mana cenah saurang teh, Pak? Rupina mah ngadon sia kaparan-paran we panginten atuh Jang Badri, malum ka sebat nuju anu teu teu sadar eta mutanana harita teh. Dupami sadar emutana mah, yah, kira ku ngange runta. Luas nganiaya ibuna teras ngejat. Aya kana tahuna langkung hampir sabar tahun akhirna mah Ramana nyangga hukuman jalan Ramana ngangken nunganiaya ibuna Neng Lela. Dugi ka kituna we kanyah Rama kanu janten putra sawios anyeuna nyangga hukuman. Naroskeun ka Ramana? Naroskeun mung atuh kumang teh sareng kumina teh teu diwartoskeun dihukum. Diwartoskeun ka Hudamel we di Jakarta sung. Atuh mulihna ge taratang tos. Nanging kemah di mana Neng Lela tos rada lami manya. Aya di dieu namae kumang bade diwartoskeun aya dina hukuman. Rupi ayeuna diwartoskeun bilih anjeuna anel-aneleun. Ramana didamel di Jakarta upami teu diwartoskeun teh. Sajabit kitu teh bilih Neng Lela angkat we ka Jakarta milarian Ramana. Sakinten sumpingna ka Jakarta aya dina kasalametan. Kumaha upami mana ka musibatan? Panginten mang jadna dosa sami sareng nyilakakeun anjeun. Nyilakakeun anjeuna mangkaning Ramana nitip-nitipkeun pisan ka mang sareng ka mbina teh. Ceuk Mang Arjaun nyaritakeun perkara Neng Lela sareng Ramana anu masih kene dihukum. Ngaso heula para wargi kaum. Hey, ngaso. Waktos nasep aduh hapus.